Macam 2 poe mana eueuh. Kamari teh biasa kesibukan. Keur poe kamari mah biasa eta naon? Nyurvei. Nyurvei naon? Survei empang, Pak. Aduh, beneran euy. Urang halusieun. Hayu tuh ah. Ayeuna nya. Buka ayeuna urang kamari buka ieu teu ngeunah wae. Mana puasa ya? Insyaallah. Minta nyiduh. Nu kudu nyiduh. Kudu atuh pira poe. Woi, assalamualaikum. Ah, Tony, waalaikumsalam. Ti mana ton mana? Teh. Ieu nya geus 2 poe eueuh. Heuh. Mana aja Bang teh teh. Urang boga kejutan pan selama 2 hari gak ada buat kalian teh. Waduh, buat kalian. Rek naon-naon ieu teh kejutan ieu teh? Naon ieu teh kejutan ieu teh? Urang halusieun, Pak. Maksud? Bawa empang. Aya nu wa. Nu wa. Bener. Bener eh. Sia kamari ge ngawadul wae. Bener. Lain pan urang ge inget ieu teh kan neangan ieu teh anon teh. Jang buka. Heeh nya tah urang ge. Heeh nya. Heeh, jang daharna aya jang itu mah aya lah di masjid. Takjilnya. Langsung ka imah. Ka imah. Geus atuh ayo ah deket teu. Deket. Ah, lumayan. Di lebak. Anu buah mah deket. Usupna aya mun di ditu. Teuing urang teh heula we laukna bisi aya mah. Kemana? Oh, kadinya. Euy, mantap jiwa. Eta mah ieu kan. Sok atuh teh jamparing. Yang paragi di Jatiluhur ya. Regek tuh wah ti aling geus aya cacingan. Oh, alah, ah sia garing kemarin cacing ge. Aduh. Jangan lah. Alah. Sok sok atuh. Sok praktekeun ya. Ini jalan lah eta, Ton. Kudu neangan cacing meureun. Oh, mana ya Ton lah, juk. Aing. Neangan cacing lah. Lain geus aya usuk gitu nya. Menyediakan segalanya. Bener ini wawannya. Bener aing. Kalau bisi we urang mah, panas kieu diontrog gitu. Bawa puasa aing cacing lagi. Cacingna puasa kumaha laukna meureun. Ah bener di kauhan. Mah itu sih teh. Kumaha can jadi cacingan geus dikecemplungkeun. Aing mah geus meunang hiji. Tanpa bongkor teh aing meunang. Aing meunang hiji. Kumaha nya oge cacingan sih teh. Ye pan aing doa. Oh, dulu bisi hayang menang moal nu kieu naon eta euy gaang. Bewok. Eta mah ciga si eta teh ya. Ieu mah mun hayang menang bawal mun nu kieu Bisi larpa. Larpanya. Larpa itu mah. Ya bola aing yang ngajaran masa ada Tukang lah di RCTI juga. Kudu ieu du aing teh buka. Heeh, tah. Malamnya eta can mendung ieu. Eh, tadi aing yang mau buru-buru. Kudu ngeunah ya buka puasa teh nu dimanja. Heeh, sih teh. Kitu-kitu deui buka. Mari jang naon maneh euy. Ah, aing jeung naon mah dikira. Takjil we aing. Ngandelkeun takjil. Sahur bongkor. Terus ka mana sudah? Pan urang itu survei. Heeh, nya survei. 2 poe eueuh maneh. Eta. Sah. Aing insya Allah euy. Ini mah da soalna undang sih kan. Ah, anjir. Tak jiwa anjing. Jangan buka gym. Leutik teh euy, kumaha ieu teh aing mah. Em ieu teh nu saha teh mah. Wah urang. Wah, nah cenah aman. Heeh. Ieu kan bae leutik ieu. Ampian lah Bae lah daripada urang teh. Ya nasi dicemplungkeun. Lain maneh cas gur kitu deh kah? Cas gurnya. Sing serintil. Baheula mah aing anu katelah maksud dia. Oh, anjir. Wah, lu bener. Asli aing boga elek juga kan ya. Heeh. Kaki aing. Beli jampen aja langsung ada maksudnya. Lalu juga, lalu. Ah, ada gua. Ah, aing mah. Kade. Lain gitu tidak. Kumaha maksudnya bener mah. Kumaha tuh? Cik contohan kemana sih beli? Kemana ya? Kami kukumpul siap beraksinya. Anjir gaya. Pelan, pelan. Ya kalau aku jadi tuh sok lah. Ah, anjir bener nih. Asli, asli, asli. Edan tingali atuh. Renyem nilem eta mah. Karek aing ngomong teh bieu. Kan aya ini yang mana ya? Aduh. Aing. Cik, balik itu tuh bisi urang deui. Sebelah beli. Oh, mantap jiwa. Edan. Euy, urang ngala wadah sugan ka dieu. Oh, sok atuh. Wadah gede, ini yang mana euy? Mantap pokoknya mah euy. Kita buka dengan yang mantap-mantap. Ini mah kelaparan lauk ya. Ah, aman lauk mah gitu. Kok aing teh naik nya? Ah. Apa lu? Lain si AU nya. Aman. Ah, anjir tingali. Pohara jasa. Eta bogaan sia sugan. Badan jasa. Aing era euy. Suakna abah. Aing ngomong naon? Naon? Aing kini jago. Aduh. Ah, nya lupas deui. Lepas. Kumaha jago teh? Can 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 kalam kalam. Kudu nu gede lah. Anu nu gede gede. Alah, hirup aing digenah kieu deh kah. Empang lega, sawah lega, kebun oge lega. Lah, katambah pamajikan dua. Kurang ngeunah kumaha hirup aing ayeuna geura dengan cicing nungguan penghasilan. Ah, genah pokona mah. Ayeuna mah lah, jadi keneh kontrol empang, barabanan lauk lah ayeuna mah. Rada badag sia teh. Heuh, sok atuh buat, buatkeun. Ini pisan. Jawa ya, nah kamu kudu ngasakan ini nguseup embung lah cacing Ah, embung. gampang. Lain tadi sugan manggih naon di ditu aya, Bu? Aya beuh, Naon? jamungan. Ah, Tapi keun jika bae. na kalam teh ge jamungan. Keun bae, keun bae. Dua mana keneh berarti itu ge? Oh, da sekitaran ieu mah nu urang kali ini. Wah, biasa gitu. Siap gampang lah. Kapan riweuh pan duit teu boga nih gitu. Mantap. Anjir. Ih, nu cibak mana mah geus. Oh, jadian itu. Anu cibak nama. Urang dilomekeun ya kalah kalah kalah. Lu bating gaya gitu teh. Heeh, mana mah bating gaya sudah. Meunang henteu anjing. Soak. Ah, ya. Udah, misal pemanasan gitu. Alam. Tah, tingali. Heeh, bener euy. Bu atuh. Ah, ieu mah leutik deui cek aing mah euy. Nah, kitu. Nah nya. Ya, ini hanya Ngeprank gitu. Teu meunang wae maneh mah sia euy. Sombong ti heula nya. Ieu mah. Anu tadi mah keur men, cina teh keur head nu tadi mah. Anjing mah puasa laukna. Heeh. Ah, deuleu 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 deuleu. Anjing gelo. Mantap, gelo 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 euy. Badak ieu mah euy. Mantap teu. Mahing. Anjing pohara jasa ieu mah cuy. Aduh, kalemkeun matakna geura lur. Ah. Buru asa sih lepas. Oh, kodong heula tingali ngait. Aduh, rek kah. Urang bawa itu nanya. Ngaranna mancing. Wadahna. Teh. Oh, sok buru wadahna game euy. Cek aing ge nya aing jagonya. Aing euy. Aing ku buru ah. Tuh. Ajiana. Ayeuna bagian urangeun heuh. Sing sirwitil geura ngait kana kuseup. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Tegangannya mantapnya. Tegangannya mantap euy. Memacu adrenalin. Ah, anjir tuh, cacing lagi geus beak nih. Loba beraton? Buset, anjir. Rasanya. Wah, jang saminggu nya. Mah. Iya atuh. Ayeuna hiji. Heeh, tong. Urang-urang diajar moneter asa. Heeh. Cukup si awe ka urang nu bager mah. Heeh. Metan, met-met. Tadi ge aya ditu ya. Langsung bulan. Cengek lain. Hayu atuh bari sagali. Ieu kamanakeun si tahu. Kun uwa maneh meureun. Hah? Heuh bae nu uwa urangnya. Kayaknya bisa di meureun cang. Temun beak. Kade euy ngait kana irung. Ayo tuh. Coba gitu. Mantap euy. Sambelan jim tadi jim. Can mana can ieu? Ka dieu. Aku si Rojim teh eta lauk. Bener euy. Lauk mah cekana. Ini siga strawberry gitu ya. Edan deh kah. Sini ada loba ton. Heeh, kalem. Geus ton loba teuing ton. Heuh ton. Emang pang nungkun teh. Siga nu rek sapoe we sia mah hirup teh. Uas icam karunya kerek mundur teh eueuhan meureun. Can ieu lauk tingali geura. Aya 10 kilo mah. BPJ ieu. Anjing, sa teh. Naraon sia? Mundur, Mang. Mundur, Mang. Oh, heeh. Saha teh, Cam? Teuing apa? Eleh, eta teh tanggal cengek aing, sia malingnya. Maling naon? Eta tanggal cengek aing bekal. Naon uas ieu ieu mah. Ah, sia malingnya. Aing sia awas. Cam eta saha sia? Teuing. Mun boga sih mah. Geus kudu kabur deui mah kasih ieu ieu yang cempet. Ah euy. Eta saha? Nang hareupeun nang. Eh, ka desa kehed. Amang ka dieu tuh. Ka dieu goblok. Sia itu Amang tanggal amang ka dieu lah. Sia itu tanggal cengek aing bal. Maling Ka dieu lah lauk mending bisa kita bal. ngarah jelas mah. Cek mana kunaon kan? Goblok sia bal. Naon sia dina tanggal cengek aing. Naon wah si ieu. Wah si ieu Eta lauk ti mana di sia kehed? Aing kita empang gede nya. Empang aing goblok eta sia malingnya. Aing lamun keur ngumpul bisa Ayo, dikerelep. amang ngaku-ngaku. Alah sia bal. Ayo Sok sia sok. Sok sia kamana? Sok sok Sok. Sony. Sakehed. Mang ampun, Mang ampun, Mang. Ah, ampun ampun. Wajib. Mang geus Mang Maling ampun. tetep maling. Aing penjarakeun sama polisikeun sia. Eungep ieu Mang keur puasa gitu. Lain puasa-puasa kehed ah, maling tetep maling sia. Tony, Aisyah kemana cenah? Ah, Alah, si Ican beunang euy. Cimei jelema teh aing mah. Aing mah. Aing mah. Mang mang atuh mang Ah, geus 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 bal. Geus sia maling sia kehed. Aing jeung cimei udah sama aduh. Itu bener usaha ieu. Wah uing. Wah naon Aisyah? Mana ieu adat-adat? Ah ngawadul semuanya. Naon wantur saha wantur teh? Eta nu boga tangga kalapa loba nih. Anjing eta mah wah batur. Wah batur meureun sama. Ah, si Ican mah aing. Terus ieu kumaha ieu? Sendal mah sendal. Sendal mana? Tuh, goblok tuh sendal sendal sia eta mah. Panyol ke Cimang. Nita sia bal. Geus mah maling. Bulan puasa Mang amang. Ah, eueuh eueuh. Ah. Budak saha sia? Sangar. Baju bajuna dulu. Maling naon wae sia tadi dina kebun aing, jeung dina empang aing. Heuh, Mang demi Allah. Ciri boloho. Nah, eta hungkul Mang lauk. Tanah mendul. Alah, sia waduh bebal sia. Boloho. Aing kumaha sia bal sia geus maling nih. Amang boloho. Ku aing lapor ka polisi. Ieu antum mana teh ngan urang hungkul. Naon, naon? Dicari kana. Eh, nya sia bebal. Tadi ua, sudah ua ua we. Aing mah lain uas sia ari sia. Ye, sia ngomongkeun aing nya. Ya heuh atuh Mang saha deui aing Ari sia, sia sararia teh geus mah maling. Ngomongkeun aing dih, anu teh bulan puasa Maling ari sia. naon? Asia ieu lauk tina empang aing. Terus cengek sia teh direk maling cengek bebal. Encan kaala cengek mah Mang. Ari sia anu teh bulan puasa. Heuh bulan puasa mah Apa tuh ama abah amang ge? Asa eta dosa bebal hayang mah maling ngomongkeun aing. Ari puasa Geus kieu lah mah lah. ngalakukeun anu bener. Lain ieu mah maling sia mah. Geus tuh Mang. Teh rek ka mana? Nuhun Mang ya. Ka mana sih teh kadikeun laukna bal? Sia. Atuh Mang please Mang. Ah, Ah, Mang geus ah. Mang cing karunya atuh buka jeung Jeung maling urang. sok saya yang dilaporkeun. Ya ya tuh ya. Kadikeun laukna kadikeun ah. Eh, sia sia mantuk ka ditu jig. Bagi dua tuh Mang lah. Bagi dua, bagi dua. Yang buka, Yang di ieu. imah si teh goblok. Pamajikan aing dua. Moal cukup si teh. Balik we. Deh. Buru cam buru. Buru cam. Oh ya. Oh ya. Oh ya si Amang Boloho sia. Amang Boloho sia. Amang Boloho. Anjing capek euy. Ah anjing ah. Goblok si Amang Amang. Aduh sasih. Ganggu wae. Nah, ieu geus menang lila-lila geura anjing. Aya 2 kilo mah bieu teh. Loba. Leuwih, bah. Kumaha cenah bin ua cenah aing. Ua. Ua batur mana meureun. Aduh, ah ayeuna buka kumaha geura. Kumaha? Pan ua urang jeung ua batur teh sarua ua ua. Heeh. Kalau baharinya nama sarua. Ayeuna kumaha? Teuing atuh. Buka. Sia. Kena- Si Ama teh puguh aing. Kena di masjid si urang muda. Masjid we. Takjil. Takjil. Sayanya. Heuh. Hah? Itu masjid ah. Ah kudu cirian si Kamang tah. Saha ngaranna? Bos Edan. Deh.